Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Haturan alhamdulillah tepang dangu deui sareng Mang Maman. Kumaha baraya sadayana sararehat. Mugi aya dina ginanjar kawilujengan sareng aya dina panangtayungan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang ngadongeng deui neraskeun hanca garapan tina carios kalayan judul Juri Buntut Nalo. Karangan Bapak Endang Sumarna nu diropea tanapi digarap deui ku Mang Maman. Baraya kaum dangu upami telepat hanca waktos dinten kamari teh dugi ka harita geus aya semah anu datang kadinya, malah eta semah teh di barang jual datang kaninya ge geus nyerengeh bae seuri. Nenjo kanu keur moyan bari nukangan cahaya panon poe. Dugi kadinya nya baraya kaum dangu hanca waktos dinten kamari teh. Kumaha lajengna urang teraskeun hayu marangga kasadayana. Punten kulan damel naon agang teh ngadenge nu punten harita kersa jangan malik. Hae geuning maneh duh aya naon isu keneh geus ka dieu hiap geura asup ceuk lanceukna bari jung nangtung tina bangku. Baraya kaum dangu Abdul asup ka pakarangan bari sasalaman. Asa ku tangginas pisan waya kiwari maneh ka dieu. Nah das di mana duh? Ngomongna kitu teh bari leumpang. Gek dariuk dina kursi di tepas hareup. Iukna ge mani pahareup-hareup. Sanes di mamana Kang? Abdi mah ngahajak bae ka dieu. Omong Abdul bari ceuri. Ari ujuna nuju ka mana? Manitari isun kieu geuning. Ka sawah heula duh. Puguh keur nguruskeun nu ngarambet. Meung beungkeur aya cayan sawahna. Jawab lanceukna bari unggik. Nuju ngarambet nu balih mana Kang? Sawah gadean di maneh teh aduh. Karek dirambet ayeuna da kagaringan ku halodo. Meh bae dipalakan 2 kali lamun teu kaburu katinggang hujan mah. Muhun da eta mah sawah leuhur Kang. Hese kaudagu cai upami sanes kuci hujan mah. Nya kitu duh. Jawab lanceukna bari unggek sarta terus ngomong deui. Rek aya naon? Tara-tara ti sasari isu keneh geus ka dieu duh. Mani siga aya kapentingan bae geuning maneh mah. Rumawi Kang, aya penting pisan abdi teh. Naon nu penting teh duh? Biasa we bade nambut artos deui. Borohna mah itu lembur abdi katut imahna. Keur naon? Make sok nginjeman duit bae. Nah can kapok sakitu warisan geus beak digade-gadekeun ka akang teh.
cing maneh teh sing geura insap geura sadar ulah sok kabeurung nafsu bae. Pogok bocok Kang, jawabna bari gogodeg. Paribasa eta kagok bocok teh. Dibari eto maneh mah sok kitu bae. Nah hayang sagala beak. Untung rugi ge diri abdi nu nanggungna Kang. Bener aku kitu teh mah dul. Ngan bubuhan akang dulurna nu wajib. Mikanya kanu jadi adi. Sasat gaganti bapak kaban akang teh. Nu matak milunya ngana sehatan kanu jadi adi sote. Nya bisi jadi katalang sara. Dijali ke kupolah sorangan. Pami akang leres-leresnya kanu jadi dulur ayeuna. Ulah ka Bambang lulungan. Abdi pasihan deui nambut arotos 100.000 mah. Margi abdi aya paseureun barang anu piuntungeun pisan Kang. Lain paseureun angka buntut mah nya dul. Sanes Kang. Iraha butuhna teh dul. Ayeuna Kang, abdi diantos ku rerencangan. Ayeuna mah eueuh dul. Engke we poe Minggu da kudu ikhtiar heula. Ari duit gede-gede kitu mah meureun akang teh kudu jujualan pare heula. Percuma Kang, upami dinten Minggu mah perluna oge dinten ieu pisan Kang. Sauyos borohna mah lembur abdi jangka saminggu lamina. Upami teu ketebus mah mangga bae lapur kanggo akang. Ari maneh rek pindah ka mana? Lamun eta lembur labur teh dul. Kumaha engke we Kang? Soal eta mah ulah sok kejot borosot teuing. Ari kalakuan teh dul. Kudu pikir samemehna heula. Ulah kaduhung akhirna. Moal Kang, abdi mah moal kaduhung. Dados kenging mikir eta oge. Jawab Abdul bari unggeuh. Nya ari maksa-maksa teuing mah heug bae. Ngan duit ayeuna mah karek aya 50.000 perak. Mun engke mah dina poe Mingguna meureun aya we 100.000 mah dul. Sawiyo sakitu oge Kang. Sok we ayeuna kadiekeun. Omong Abdul maksa kalanceukna. Heug bae ku akang dibere. Ngan eta borehna lembur manehnya dul. Sarata lamun teu katebus dina waktu saminggu labur daek. Mangga bae Kang. Jawab Abdul bari unggeuh. Mung upami ku abdi ditebus samemeh lapur ulah nganggo renten nya Kang. Keur naon kudu make renten sagara rupa dul. Anu ngakang duit renten mah jelema naon ngaranna. Haram ari anu susah dipentung mah atuh. Sarta tong boro lembur eta. Najan sawah jeung kebon maneh kabeh anu geus digadekeun ka akang teh. Lamun ku maneh ditebusan deui mah kop bae tanpa renten oge. Da akang masa kadar nyandangan hungkul kanu jadi adi teh. Ulah barang acangan dina leungeun batur. Nuhun atuh Kang. Upami kitu mah nya mudah-mudahan bae abdina sing aya milik tiasa enggal nebusan barang abdi nu ayeuna aya di akang. Pek didoakeun ku akang. Sing buru-buru boga milik meureun akang teh bunga boga adi hirup deui mah aya tenjokeun batur.
ulah jadi ripuh kitu eta. Matak ngirakeun ka lanceuk. Baraya kaum dangu gancangna carita harita Abdul geus dibere nginjim duit 50.000 ku lanceukna, make tandon lemburna tea sarta make perjanjian dina segel sakumaha anu dicaritakeun tadi tea. Sanggeus nyakuan duit mah harita Abdul mulang. Abdul, bodoh teh katotoloyona keur maneh nginjem duit sakitu lobana. Rek pasang buntutna lu. Teu beunang ku nasehat, teu beunang dipapagahan kudu jadi lanceuk. Ari jelema badagong mah kudu sakalian digebruskeun ka laut. Maneh mah moal nyaho, yen penting tadi geus dibobodo ku akang. Bongan tara ngagugu ka dulur, pek tara rasakeun pahitna batrawali teh geura. Tapi watir ka adi sorangan. Nah ayeuna rek digebruskeun kana jurang kasangsaraan. Nah aing penting make kitu patah. Bet ngabobodo ka adik sorangan. Hayo aing make nipu ngajadikeun dadamit bodas di warudoyong. Doa henteu karasa ye. Pasti adik aing ngaleong palid duit nu bieu teh. Meureun dipake masangan nomor 88 pamere aing penting tadi teh. Karunya teuing adi aing digebruskeun ku aing. Tapi lamun henteu dikitukeun mah moal kapokeun. Bongan sok percaya teuing ka juri jarian. Abong watak pamainan mah ditumpakan ku setan supaya loba baturna keur pibatureun manehna. Di bawah sasar teu eling kana diri pribadi kumaha jagaana. Itu gerentes hate lanceukna. Waktu mani sajorela kocapkeun harita geus poe minggu deui. Kira pukul 11 beurang. Panon poe geus meh ka tengah-tengah. Harita ka imah keur saajengan moong. Aya semah awewe jeung lalaki mani garinding pisan sarta bari mawa rangsel hejo. Punten kulon, ceuk semah bari keketrok kana panto hareup. Kang, akang teh aya linggih. Saha? Ceuk bu ajengan. Bari norojol ka hareup barang ret ka semah. Tuluy ngomong mani galeh geh pisan. Eleh ai ici sareng ujang Abdul gening. Mangga teras kalabat linggih. Ngomongna gitu teh. Bari muka tulak panto. Barai-bae muka sarta bari tuluy gegeroan ka salakina. Iya akang, iya aya ayi dikaler ngaranjang ka urang. Saha? Omong ajengan bari norojol ti dapur. Gening maneh duh. Bage aci pek gerak Daryo kadinya. Ke akang mah reka kamu heula. Ieu bau jengkol sepi. Omongna ge bari meungpeukan sungutna. Bali harita keneh ngaleos ka cai. Baraya kaum dangu Abdul jeung pamajikanana geus dariuk dina kursi dingsang hareupan ku dahuanana. Rek nyaraba ka mana ieu teh mani ngeginding kieu. Tara-tara ti sasari mani kawas nu reka ondangan bae gening. Ngahaja we abdi teh ka dieu ceuk. Jawab Nyi Ici bari mikeun bungkusan pindang
Tah lumayan gerace, pindang tongkol kesedap akang. Alah, nah mani gede-gede teuing ieu teh nyi. Moal beak 3 poe ieu mah yeuh. Sabaraha dipeserna? Moal diical deui eta mah ce. Omong Abdul bari seuri. Sawios manggawe simpen kadinya. Naon pindang-pindang kitu kadenge teh? Ceuk lancikna. Bari norojol ti cai tas ke kamu. Nyamperkeun bari seuri. Eueuh. Nah meuli pindang teh. Manis sagede orok. Sok sasangkeleng kitu maneh madul. Ari keur boga duit teh nya. Omongna bari gek diu. Anya ayi mah ih. Mani nyiar-nyiar piatoheun anu sedep geuning. Ceuk bojo ajengan bari seuri. Sarta terus ka dapur heula nundun pindang pangirim ti adina. Geus kitu karek diuk deui milu ngariung. Harita kadenge salakina anu keur ngomong teh. Aya naon duh? Mani make babarengan jeung pamajikan sagala rupa ka dieu teh geuning. Tara-tara ti sasari jeung make garindingna keur. Bade nguruskeun soal perjanjian akang. Basa kamari teh ya. Kumaha ayeuna naha aya robihna atanapi henteu? Omong Abdul bari seuri. Nah kumaha kitu duh? Rek ditebus soal gadean imah teh. Omong lancikna bari neuteub. Muhun Kang. Mali upami aya artosna sareng kabarengan mah hoyong katebus sadayana. Wah, ngomong teh kawas jelema nu heueuh bae maneh madul. Nah boga duit di mana sakitu gadean nu maneh teh meh 1 jutaan leuwih. Omong lancikna semu ngahina pisan. Mu dubi artos makang mual kong kurunguk. Jawab Abdul bari seuri koneng. Anu bade diteruskeun ku abdi mah nyaeta soal perjanjian akang kamari jaya. Nah harido upami ku abdi mual di langkungan tina tambutan ti bayun. Ih, akang teh ajengan. Sarta kapan lanceuk maneh saindung sababa. Piraku rek jalir janji udar subaya ka adi sorangan mah duh. Mual menta leuwihna tina panginjeman maneh ti heula. Pek bae geura tebus kabeh oge. Malah syukur we nu aya ari maneh geus boga duit mah. Boro ayeuna oge urang beberes ngarah teu berat di akhirat. Janten akang teh rido dibayar sajinisna deui ku abdi ayeuna teh Kang. Ridho lahir batin dunia akhirat. Moal geuneuk moal meleuk-meuk. Caang bulan 14 jalan gede sasabuan. Bau moal burung dirau di bangku duh. Jawab lancikna bari seuri. Nah maneh teh geus boga duit keur nebusanana. Ya aya we Kang sakedik mah. Jawab Abdul bari unggeg. Nuhun aduh upami kitu mah. Beung ayeuna kasaksian kubun bojo sareng euceuna ku abdi maksad bade ditebus sadayana bae. Janten sabaraha sadayana tambutan abdi teh Kang? 1.080.000 duh. Akur sakitu mah Kang. Omong Abdul bari unggeg. Mangga atuh urang beberes di dieu ayeuna we. Da kapungkur ge
teu ngangge ka desa kapan? Nah ieu teh nyaan duh. Omong lanceukna. Leres Kang. Piraku atuh ngawadul mah. Nah di mana maneh boga duit sakitu lobana teh? Beunang dagang kamari teh aduh. Mun Kang. Alhamdulillah artos ti akang nu 50.000 teh janten 3 juta. Jawab Abdul bari seuri. Baru jadi 3 juta. Nah make jadi loba kitu duh. Ladang naon eta teh? Omong lanceukna. Semu heraneun. Ladang buntut Kang. Jawab Abdul mesem. Ladang buntut? Nah buntut naon? Lanceukna beuki heraneun bae. Buntut nalo. La ilaha illallah. Nah geuning loba-loba teuing duh. Mun Kang. Kapan 60 kali tina pasangan? Upami nu ageng mah kengingna teh. Upami nu alit 65 kaliun. Jadi maneh boga duit teh ladang pasang buntut nalonya duh. Eta mani beneran kitu geuning. Kalarosan we Kang. Abdi wengi Jumaah kamari mondok di Warudoyong. Kawenehan dongkap Mbah Baing. Masian angka ka abdi. Cenah pasangan we angka 89. Nya ku abdi enjingna di pasangan ku artos kenging nambut di akang dea. Disadayanakeun bae. Alhamdulillah abdi hasil. Bijilna teh angka 89 pisan. Astagfirullah. Lanceukna teu kebat ngomongna teh. Olohok mata simeuteun bari sirahna gogodeg bakating ngarasa heran. Malah dina hatena mah harita ngomong kieu. Kapan aing nu ngabobodo jadi jurig bodas ka Warudoyong teh? Bakat ambek kanu jadi adi. Tara ngagugu dinasehatan kana jalan bener. Sasat nyarek ulah sina pasang buntut nalo teuing. Sarata harita aing nu mere angka sakitu teh. Ngabobodo sina percayaeun jeung sina ele pasangna. Da maksud teh supaya jadi kapokeun ulah pasang-pasang deui kana buntut nalo teh. Tapi geuning batan ruksak kalah jadi untung. Nepi ka ayeuna ge barang-barangna nu geus digadekeun ka aing kabeh beut rek ditebusan. Sabalikna aing ayeuna nu tadina rek nyelakakeun adi sorangan senabeak duitna. Jadi aing anu rugi gede. Bakal ditebusan tanpa paleuwihna. Mangkaning ku aing geus dipalakan kabeh. Cilaka bejadi tamiang melit kabitis. Melindes kawak sorangan. Angka haram jadah. Nah atuh sungut aing teh make meneran nyebut angka sakitu. Mun ngomong teh ulah angka sakitu. Meureun raja kaya adi aing kabeh kapi milikku aing. Dasar sial omongan-omongan aing teh. Keun sia angke di mana adi aing mondok di ditu deui. Ku aing rek dibobodo deui. Ngarah jadi ruksak deui geura. Da engke ge tangtu nginjemna duit mah ka aing deui. Pek sia raksakeun. Itu gerentes hate lanceukna bari teu kendat gogodeg. Waraya kaum dangu gancangna carita. Harita kenege
tuluy bae beberes sakur hutang pihutang Abdul teh kontan dibayar da geuning mawa duit na oge manis saransel hejo ladang buntut teh karek dicokot sarta terus muru ka imah lanceukna bae rek meresan hutang na kabeh. Long bae Abdul bebas tina sagala hutang na. Malah sabalikna tidinya tuluy meulian deui sawah jeung kebon leuleutikan keur nambahan pakayaana. Teu wudu jadi mangpaat ladang pasang buntut teh. Malah imahna nu di sayuran jeung di wakaf harita geus diaromean duanana ge henteu ari kasebut hade mah ngan basajan bae keur kaayaan di kampung mah kaitung panghadena. Cag urang tunda Abdul nu keur suka bunga loba duit ayeuna malikan ka tukang deui urang nyaritakeun lanceukna keur saajengan moong teh sanggeus nampa duit panebus ti adina gawena teh sok ulang jentul bari sirahna sok gogodeg siga nu keur dikir kaberangan. Ari aing untung, tapi aing anu jadi buntung, rugi kudua kutilu, urut modal melakan eueuh. Ari rek menta paru rugi ka adi era. Piraku ari cidu kudu diletak deui mah. Kumaha lamun dibalikeun kieu ku adi aing teh. Akang mah kawas lain ajengan bae geuning. Tah kubasa kieu aing erana teh era mamawa ka titel ajengan. Padahal ari pribadi mah saha anu hayang rugi. Boro tong boro sifat manusia. Kapan hayam oge butuheun ku duit mah. Saha anu haram ngampihan duit. Saha pijalmieunana nu hayang sangsara jeung embung untung. Aduh, dasar aing nu sial. Ku angka 88 jadi logojo kana ti koro sorangan. Maehan kahirupan sorangan. Aduh, sawah jeung kebon anu arek kapimilik ku aing kabeh ayeuna haliber deui. Dah ku angka 89 teh si bangkawara si angka tetelo teh sia. Nah aduhnya make mere angka menaran teuing. Tak kasih Abdul teh matak naon lamun sina ele pasangna teh. Meureun barangna jadi milik aing kabeh. Dalamun teu meunang ku angka eta mah si angka bangkawarah rek di mana si Abdul nebusna deui. Ih, abong si angka sia tapi keun sia. Ayeuna oge aing rek indit ka ditu deui engke dina bada Isa. Sabab bejana ceuk pamajikanana mah saminggu teh sok 2 kali mondokna di Warudoyong teh. Ku aing rek dibobodo deui ngarah beak deui eta kakayaanana teh. Aing lain hianat ka di sorangan ngan ngewa kulaku lampahna we. Nah bet henteu ngagugu dicarek pasang buntut nalo kulanceuk teh. Dicarek kula main kalakah ngahajakeun. Geus rucak mah geura karasaeun ku tulang genggerongna teh.
Baraya kaum dangu, harita teh malam Senin, kabenaran henteu hujan, bulan nu mirupa sisir, di langit lir nyeng sirikeun, ka jalma anu adah sasar, bongan loba nu kasasar hirupna, teu jeung pamikir, mangkade rasa ulah hadir, nu di akhir sok mubalir. Ujam ku menit waktu mah nyerelekna mani teu karasa abisan. Komo ku jelema-jelema nu ngadon nyepi mah dah hayang nepikeun maksud, hayang mati tina matuh, hayang boga peurah tina jalan perih mata. Sagala pikiran jeung sumangetna ditamplokeun kabeh geus jadi ancer-ancer dipusatkeun kana kahayang. Nya kitu deui baraya kaayaan Abdul jeung Bandi, nu harita geus jadi biasa sok ngadon mondok di Warudoyong. Ayeuna mah Abdul teh geus kapokeun, tara mekal dina kapas siga bareto deui, tasieun dipindahkeun kana tanggulan siga ti heula teh. Lamun rek indi teh ayeuna mah make daek mandi babarsih heula, malah sok kudu heula siga nu rek salat unggah kata jugbay, jeung sakapeung mah make meke beuteung kosong, paribasa pejit-pejit ngadadak leket puasa. Saperti Jumaah kamari anu hasilna untung tina enteng. Baraya kaum dangu ari geus dibere untung gede kitu mah, aduh matak deudeuyeun bae, beuki geto puasana deh dah hayang mindo meunang deui pasangna siga kamari teh. Nepi ka duit beunang nginjem ti lanceukna ge dipasangkeun kabeh. Itu watekna dunya mah, lamun geus dibere sajengkal sok hayang meunang sadepa. Beuki peuting beuki rehe, combrek bae ukur rupa-rupa dedengean, anu matak sok nambahan kakeueung. Hawar-hawar kadenge sora anjing babaung, ditembalan ku hiupna angin peuting anu sakitu ngagalebugna. Beuki karasa tiris kana awak nepikeun ka noroktok gado, tapi ku tina parnana kahayangna maranehna harita nguat-nguat maneh bae. Sakitu didinya batur deui lian ti maranehna duaan mah. Dalolobana anu ngaradon mondok teh harita parindah kacaringin kidul, daya beja bahna geus aya deui didinya, beja ti Japar jeung Bohim teh. Baraya harita Abdul jeung Bandi mah marilu mondok di kidul, sabab deudeuyeun peuting mangkukna aya Mbah Bodas mere angka jetu. Ceuk pikirna sugan bae kawenehan peuting eta ge datang deui. Maranehna mah percaya 100% yen eta teh yakin Mbah Bodas atawa Eyang Baing, anu sabab saksi nu jadi bukti yen mere angkana ge jadi kecap nomor 1. Salah raosna cenah. Bari babacaan sabisa-bisa
hatena manteng hayang ditepungkeun deui jeung Eyang Baing anu di baju boeh keneh unggal karesek kalakai murag unggal dirieu sugan we pangarsa Eyang sumping deui kadinya. Kira-kira pukul 10:30 harita aya nu ngabeletak siga sora pangbung anu murag di luhur kumaranehna gancang diliuk di mana datangna sora dea puringkak bulu punduk ting sarya kukurayeun sararengkat geus nuduhkeun ti heula aya kasieun tapi maksakeun bae ngawani-wani maneh da eukeur nganteur ka hayang malah ceuk pamikirna oge kiraku ari rek diteureuy buleud ku jurig mah sabab sagala rupa ge tara ngakan salah mangsa iliwir aya angin leutik anu bijilna ti balabah warudoyong pisan matak aneh kacida karasana oge da mani nyecep tiis asa ditamplokan ku gebog buruk bae geuning langsung bau menyanjung candana ngadupak kana liang irung malah mabek make kaambe bau rampe sagala rupa puringkak bulu punduk Abdul jeung Bandi beuki cawid-wid digandel rasa keung nambahan narag tagah teh atuh harita keur babacaan oge jadi ebat seur paralak aya anu malerog ku taneuh beureum mani meneran kana samak anu keur didiukan pisan langsung kaambe bau minyak seungit tina taneuh beureum anu ngagoler mayak dina samak teh puringkak deui pulu pundukna carengkat naha aya nu bau kieu ayeuna mah ban ceuk Abdul ngaharewos nya Kang ieu mah meh sarua jeung bauna basa jurig bahanali waktu asup ka imah abdi mani kieu pisan bauna teh jawab Bandi bari unggek jeung luak liuk tembong harita daun waru aroyag siganu keur diendag-endag duka ku angin anu keur sakitu ngagalebugna duka teuing diendagkeun jurig da mani ngaguru siga angin puyuh luluwukan curelat harita balaki dula aya nu tembong jejerelatan bodas kukuli wedan di anu poek les teu tembong kahalangan ku tatangkalan baraya kaum dangu Bandi Noel kana tak-tak Abdul bari ngaharewos Eyang Baing datang deui mana bon mong Abdul bari ngalieu kanu dituduhkeun ku adik beuteungna keur maralong ka belah kidul baraya kaum dangu harita pelengseng deui kaambe bau rampe jeung candana anu jolna eta mah di belah kaler puringkak bulu punduk miheulaan red meh bareng Malik nembok ka belah kaler kolebat deui aya nu tembong ngolebat bodas les teu tembong nah juri bodas teh ayeuna mah jadi aya duaan geuning di kaler saurang nu bau rampe di kidul saurang nu siga Eyang Baing omong Abdul jeung Bandi semu olohok karageteun puringkak bulu punduk muringkak deui
Baraya kaum dangu dina hiji peuting anu keur meujeuhna jumempe hawar-hawar kadenge sora anjing keur babaung meulah kasimpean peuting matak nambahan muringkak bulu punduk ting sariak kukurayeun sakur sora didinya kabeh oge keur diheungheum ku madamna beuting anu ngan ukur-ukur reyem-reyemna sorot bulan nu sagede sisir siga halis nu geulis keur lalajo kaayaan di dunya nu pinuh ku kokotor. Angin peuting harita maning ngagelebug kalakai rabeng marurag siga gera eling kana diri hirup ibarat kalakai nu murag ti luhur kai hirup ulah katungkul ku nafsu paeh ibarat kalakai tanpa daya jeung upaya bakal taya nu merosea ilang damarkan ti sukma kuring ninggalkeun kurungan dedengean di warudoyong baraya kaum dangu harita mani rupa-rupa pisan komo eta mah bangsa manuk anu sok laliar ti beuting mani siga keur mararijah bae sora lok-lok belok ngelak campelak siga nyurakan ka makhluk kuno goreng akhlak mata kelok lain malak sifat laku kahadean nu mangpaat keur turunan keur contoh di masyarakat iwari tueu ngawiwi ngalelewaan bongan hatena keur kuciwa nah jalma nu ngabogaan jiwa raga make sok nanyakeun ka jurig kanu paeh teu sampurna ka bangsa-bangsa roh anu marekayangan araneh bina ajaib ari di zaman Apollo 11 mah sora jangkrik di sawah keur ditembalan ku sora beunceuk di kebon paduan sora keur maceuh disenggakan ku gaang siga keur alog mun nayaga mah keur manggung gamelan ari jurus sindena si mencari cangkas jeung bonceret keur cecerewetan ngalagukeun lagu jelema tolo heor anu teu eling babekalan pikeun mulang bongan kalah resep ngakew bongan kalah resep ngekeuweuk bongan kalah resep ngekeuweuk sifat haweuh kadeng ngokod gode jalan paeh honcewang kapopohokeun baraya kaum dangu waktosna parantos seep hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana mugia kusadayana dihapunten insyaallah enjing dilajengkeun deui mung hatur nuhun pisan kasadayana anu parantos subscribe jeung anu parantos satiana dina channel Mang Maman baraya kaum dangu sakali deui simkuring teh Mang Maman ngahaturkeun nuhun rebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan anu parantos subscribe-na jeung anu parantos hatiana dina channel Mang Maman pamugia ieu teh sing janten pangbeberah kana manah sareng kolbuna mung sakitu bae
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.